Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Damang kanca. Tepang deui kanca sareng Abah Awi. Rauh Kang Kevin. Alhamdulillah, hatur nuhun ka Pustaka Jaya teu leleh-leleh. Ngabantos Abah kanggo nohonan kanca sadayana dina acara dongeng pasosonten. Hatur nuhun Pak Rahmat Taufik Hidayat ti Pustaka Jaya kiblat buku utama. Oge kum mekawadia balad di Pustaka Jaya kiblat buku utama. Kaca dangu jejer anu baris digarap dina dongeng pasosonten nyaeta Cipanon Indung, masih yasana Bapak S. Sukandar Suwargi. Gitu kanca. Mangga ah, urang kereyeh, urang padar, urang lajeng kendei. Sok ah kanca, madep kum ka kanca Abah, wargi-wargi Abah, sakuliah dunya. Nyangakeun Cipanon Indung, biasana Bapak S. Sukandar. Mari teh kanca parantos dugi ka naatu prit kadenge piriwit disada dor disusul ku suara pistol dor syeng nyerepet teu jauh tina ceuli tadi. Atuh buruk bae manehna tiarap bari hatena beuki ratu sarta ting sareblak mata kreuasna teh kadenge palebah nu ngajuringkang tadi. Aya sora nu gedebru kawas-kawas nu labuh. Atuh ngadadak kaayaan di dinya teh jadi ribut. Ah, duwi ka dinya nya kanca. Mangga. Urang lajengkeun. Kanca dangu sadayana. Pikeun Om Jono, barang ngarasa yen geus dikepung ku polisi. Manehna teu cicingeun. Ngegentak nyebar, bari dor-dor males ngalawan. Sekedet netra. Geus teu katembong juringkangna manusa. Iwalti ting burinyaina seuneu-seuneu nu kaluar tina kucubung kujung pistol atawa bedil. Disusul ku sora ting jeleder mata katorekan. Nudina bargas. Barang mireungeuh galaga teu beres. Ngegentak mesin tempelna dihirupan. Nu maksudna rek mabur pikeun nyalametkeun diri. Tapi ngadadak, bray. Aya senter nyorot di tengah laut. Bari dibarengan ku salpo tembakan. Mere isarah yen kudu serah bongkokan. Si horeng kapal patroli polisi laut geus ngahadang kalawan sayaga pakarangna. Woi, menyerah kau. Sudah tak ada lagi untuk lari. Pihak polisi nyorowok supaya Om Jono serah bongkokan. Jempling. Ti pihak Om Jono tayak nunembalan. Senajan bener geus
taya untupan pikeun ngalawan. Tapi engke heula ari kudu serah bongkokan mah. Satekah pola rek usaha heula pikeun neangan jalan sangkan bisa lepas tina kepungan. Komo deui pikeun Om Jono. Sigana teh mending binasa jadi korban pelor jeung tinimbang katangkep. Lantaran pikeun manehanna mah mun seuk katangkep teh hukumanana moal bawa bakal kacida beratna. Atuh nudina bargas geus mimiti jurung jeleng laluncatan ka darat bari masing-masing nyekel senjatana. Maksudna rek ngagabungkeun jeung komplotanana Om Jono pikeun ngayakeun perlawanan. Lantaran rek kabur-kabur ka mana? Pirumpateun ka laut geus ditutup kunu bakal pinangkepeun. Dor dor deredet deredet pihak Om Jono nu ayeuna geus tambah kakuatanana. Nyemratkeun pelor-pelorna ngahantem posisi nu keur ngepung di daratan. Sedengkeun kapal patroli mah geus teu dipalere ieuh. Lantaran geus dibaritungkeun tangtu moal ngayakeun gerakan panembakan. Ari teu hayang bentrok mah jeung pihak polisi nu keur ngayakeun pangepungan. Memang teu mencog ijiranana. Kapal patroli teh teu gagabah janji deredet ngahanca sasaran. Ukur sorot-sorot nyebrotkeun senterna nyaangan daerah sasaran. Bari terus ngayakeun hubungan radio teleponi jeung pasukan polisi nu keur ngayakeun pangepungan. Lantaran kabuktian pihak Om Jono tetep ngebangkang. Pihak polisi nu dipimpin ku Inspektur Sutrisna terus ngangsreg bari ngahujanan ku tembakan-tembakan gencar. Bari satekah pola ngarepetkeun kepunganana dina gerakan talapok kuda. Pikeun ngariutkeun ruang gerak komplotan panyalundup. Sanajan sagede liang jarum oge ceuk paribasana, nu jaraha teh moal dibere lolongkrang pikeun ngejat. Hei, menyerah bajingan. Jangan coba-coba terus melawan. Berarti hanya mengantar nyawa saja ke akhirat. Inspektur Sutrisna ngagorowok pinuh ancaman. Berdered-red. Karel Gustavna ngutahkeun pelor-pelorna. Hei, lawan terus. Najan nyerah oge. Cilaka magis tangtu. Om Jono marentah. Berdor-dor. Ngebekaskeun pistolna. Dered-red. Dituturkeun ku Hendi. Nu ngaburulukeun pelor Tommy Gun. Paselang jeung ting jeledorna sora pistol. Atawa ku jengel Reaper. Nu ngahemat pelor. Meskitu kulibet Om Jono katukangan batu misahkeun maneh tinu sejen. Lantaran boga maksud rek mabur sesoranganan. Karayap ngalangsud kanubala. Ngagulusur katukangan rungkun-rungkun pikeun digunakeun geus deking. Bareng jengrepna senter ti patroli pareum. Jerelat Om Jono katukangan tangkal brek ditiarap. Karayap ngalangsud deui lalaunan. Kitu jeung kitu we. Nepi ka manehna hasil oge ngajauhan tinu keur dur-dor silih bedil. Masih keneh campuh lantaran pikeun panyalaundup tetep ngayakeun perlawanan. Saeutik oge maranehanna teu nyahungeun yen Om Jono geus misah tina lingkunganana. Kanca dangu. Tedi nu tita tadi tetep ngadedempes. Bari hate nu teu kira-kira tagiwurna. Jaba sieun kabaud katangkep. Jaba deui sieun keuna ku pelor nyasab. Manehna teu kira-kira ngaranjugna. Lantaran waktu senter ti laut hurung deui, manehna mireungeuh aya nu oyag dina sela-sela rungkun. Manehna tetep mendekong bari ngawaskeun. Waktu Om Jono nyingkatkeun sirahna, pikeun nitenan kaayaan di dinya. Puguh we sajorelat oge ku Tedi jol-jol kateguh we yen eta teh Om Jono nu maksudna tangtu rek mabur. Secara sakilat naker sagala kahariwang sarta kasieuna ngadadak musna kaganti ku rasa amarah nu muntab-muntab. Barang Tedi mireuh ka Om Jono harita sarta teu panjang mikir deui mana lompat sarta nubruk ka Om Jono nuker ngadepong bari dibarengan ku gorowokna.
Iya, iya. Kapal penjahat na, rek mawur ya. Hongo, weh. Tumerap na kaum jono, lain doi rewas na. Sama emeh bisa ngagunakan pistol na. Tadi ges ngagabruk manten ngerekeb. Lengen nusabalah doi, nyenekalkan dengan jono, nuker nyenekal pistol. Sedeng lengen nusabalah doi, merekpek dipake nonjokan bengit na jono. Nu barang prung oge. Jono teh jojol ripu, weh. Eker mah manena teh dibongohan, katuruk-turuk eleh tanaga. Ulin karatena mah, sama sakali teu bisa digunakeun lantaran gemper jeung teu dibere dangka pikeun ngalawan deui. Lantaran peureup-peureup tadi terus-terusan ngahujanan kana awakna. Aduh. Om Jono sateka polah nakisan bari teterjelan rek hudang. Sedengkeun leungeuna nu nyekel pistol meta sakuat tanaga hayang leupas tina cekelan tadi. Modar saya nama Jono. Teuih euih sia ngalakukeun kurang ajar teh. Tarima deula ya ganjaran anak. Tadi ngahembatkeun deui peureupna kana beungeut Jono. Aduh. Ngadadak tadi nu ngagero. Peureupna kalah ngabeletuk kana batu. Lantaran Jono ngagentak ngabalieurkeun beungeutna. Sian kudu modar mah tadi. Jono nya kakak. Bakating kusuka mirengeh tadi ngadon numuk batu. Nepi ka manehna poho. Yen harita teh sasatna keur ngajejempe maneh lantaran rek kabur. Sanajan kitu, ari kagetna mah teu wudu. Nah naon sababna? Pangna tadi aya di dinya. Bareng jeung eta, tanta parah deui. Hiuk bae Jono ngahembatkeun peureupna. Nupikeun tadi mah kapaksa manehna kudu ngagero nu ngadua kalian. Lantaran temis deui. Peureup Jono teh ngakejret kana cukang irungna. Saeutik oge teu bisa ditakis. Puguh leungeun manehanana keur kekerepengan balukarna numuk batu. Sabot tadi keur ngadayag da ka tukang. Jono ngagentak meta pikeun ngalesutkeun pigelang leungeuna nu keur dicerek ku tadi. Kudibal. Boleh nyohon we, jurelat. Pestolna ditompokkeun kana beungeut tadi. Tapi tadi teleh kesit. Sakirat naker Jono nuker ngamangkeun pestol teh kumanehna diketig satakerna. Sanajan bener pestolna teu lesot. Tapi kucubung pestol teh jadi nyaliwang ka gigir. Dor! Pestol disada ngehantem tempat kosong. Ah. Ngadadak aya nu ngajerit tukangeun Jono. Sadana mah sora awewe. Jono ngaranyu greuwas secara gerakan refleks. Manehna gegentak mari ka tukang. Pogo, weh. Pikeun tadi mah hiji kasempetan nu kacida hadena. Sakilat manehna gurinjal hudang bari nyebrutkeun peureupna. Cekuk keuna kana puceuli. Bangkeung, Jono rek ragrag. Tius. Peureup tadi rek ngahanca deui. Anorok aya. Jono sanajan bari ngungeng katorekan oge. Manehna rikat ngabalirkeun beungeutna. Salontod. Tonjokan tadi poos. Hiuk. Peureup kenca Jono geus teu bisa disingkahan deui. Ngapeletuk kana iga burung tadi nu ngajadikeun tadi tikus truk bari pepelengkingan. Modar si ayeuna mah. Tadi. Jono bari ngabukangkeun pistolna ka tadi nu harita keur ngajongkeng keneh. Meh bareng jeung Jono narik pelatuk pistolna ti gigir aya nu nyuruduk ka hareupeun Jono. Bari ngarawel leungeun Jono nuker ngamangkeun pistol. Dor! Pistol disada. Kolosod, bro, hareupeun Jono aya nu ngarumpuyuk bari dadana baloboran ku getih. Rika? Rika? Tadi ngagero pinuh kareuwas. Kurejat. Cekuk bae ngahanca Jono nu masih keneh gegemeun. Jerot deui. Peureup kencana ngahanca kana dada. Kabrug. Jono dirontok. Anu saterusna didengkek beuheungna nepi ka ngelel letahna. Sedengkeun pestolna tadi geus murag, geus teu bisa digunakeun deui. Sia nu kudu modar teh mah, Jono. Tadi napasna ngahegak, kasurung kurasa amarahna nu muntab-muntab. Komo deui ayeuna mah jeung mireungeuh nu jadi pamajikan keur ngarumpuyuk bari baloboran ku getih akibat ngabelaan manehanana. Da lamun seung Jono teu dirontok mah ku Rika, pelor pestol teh tangtu geus moal salah deui
bakal nembus kana sirahna nu harita ngajongkeng keneh sasat tuwalakaya. Sarta ari dina hatena mah tadi teh lain deui kagetna. Nah Rika teh bet ujug-ujug aya di dinya. Cukup sakitu ge, Bung. Kadieu tah urang borgor leungeuna si jahat teh. Kadenge aya nu nyarita gigireun tadi. Ari direret teh si Horeng Inspektur Sutrisna jeung sababaraha urang anak buahna. Bapak tadi gugup bari cule ngaresotkeun Om Jono. Red Karika nuker digugulung ku duaan anggota polisi. Tatuna keur dibeungkeut ku sniper ban. Rika tadi ngagentak ngarontok pamajikanana nuker empes-empes bangun nuges ripuh pisan. Ted, selamat Ted. Rika bari meletet, surana pegat-pegat, sedengken cipanona, terus ngalembereh ngabasuhan beungeutna. Selamat Ted mah. Tapi Rika, Rika, tadi ngarangkul cepet pereket. Cipanona terus deui murubut ngabaseuhan beungeut pamajikanana nu memang geus cipruk ku Cipanon sorangan. Sabar, Bung. Tatuna mah teu matak nyalempangkeun. Ngan ieu mah loba tinggal ngaluarkeun getih. Brigpol Edi, kana mobilkeun we, urang gancang angkut ke rumah sakit. Inspektur Sutrisna seterusna marentah ka anak buahna pikeun ngangkut Rika rek dikirimkeun ka rumah sakit. Red Inspektur Sutrisna malik ka Om Jono harita geus dibangkol. Tekecat tekecet gawena tungkul ngeluk seolah-olah keur nyumputkeun beungeutna bari hatena mah tetep teu ngarti. Nah Tedi jeung pamajikanana araya di dinya. Nah memang tadi teh ngahaja ngabantu ke pihak polisi jadi panuduh jalan pikeun nangkep manehanna. Asana teh piraku deui. Kapan tadi teh anak buahna pasugandi sarua we jeung manehanna pada-pada tukang nyulundupkeun barang-barang gelap. Cibrata. Dasar anjeun mah. Geus ngeunah deui meureun nya dihukum teh nya. Heug Cibrata. Ari ngarasa betah mah. Kawasna ayeuna mah. Anjeun teh bakal saterusna jadi eusi panjara. Hayo init. Tuh, jeung batur-batur anjeun. Inspektur Sutrisna bari nyurungkeun Om Jono. Kancadang si Horeng nudar-dor teh geus lekasan. Kabeh anak buahna Om Jono sarta anak buahna Bargas geus beunang dibekuk kabehanana. Tadi teh sawat Om Jono buk bekeneh jeung tadi pihak polisi terus ngayakeun storm anfal. Nu akhirna para penjahat teh teu bisa walakaya deui. Kabehanana serah bongkokan, masrahkeun badan, katut senjata-senjatana. Nya kitu deui, barang-barang salundupanana katut Bargasna geus hasil disita. Nuhun saderek. Cacakan mun teu ditewak ku anjeun mah. Si Subrata teh tangtu ngalolos tina kepungan. Sanajan dina perkara ieu teh kawasna saderek teh lain ngajah-haja teuing nya rek ngabantu ka pihak polisi. Tapi pikeun puring mah sapara kanca dikira-kira nganuhunkeunana. Inspektur Sutrisna bari ngarewek kana leungeun Tedi ngajak sasalaman. Kancadang Tedi mah teu bisa nyarita naon-naon. Keukeur mah pikirna keur ka Cida Balungna, mikiran kaayaan nu jadi pamajikan. Turug-turug deui. Ari hatena mah lain deui gempeurna. Santeuna manehanana oge buguh sarua jeung Om Jono pada-pada panyalundup. Nu akhirna mah pasti manehna oge bakal kabaud katangkep. Da piraku Om Jono teh teu ngabukar baker kana kaayaan manehna nu sabenerna. Ulah-ulah pasugandi katut batur-baturna nu sejen oge
pasti bakal ketangkep. Itu teh Tuang Rai, Inspektur Sutrisna bari nunjuk karika nu harita keur digotong dina berangkar. Sumuhun. Teddy ngajawabna lalauna naker. Lah, untung we teu kana tulang. Ukur ngajawol daging. Lah, ieu mah hayu we lah. Urang ka kantor. Kuring ge perlu bikin ngadengekeun keterangan di anjeun. Inspektur Sutrisna saterusna ngajakan Teddy supaya milu ka kantorna. Sarajan hate mah kacida hoream-na. Tapi Teddy kapaksa nurutkeun. Bari teu weleh gegebegan sarta sesebelakan katurug-turug hatena keukeuh bae nyolok inget karika nu geus ngageuleuyeung dibawa kana mobil ambulan nu ngahaja didatangkeun ti rumah sakit. Kanca dangu sadayana. Beunang disebutkeun gempur oge dina peutingan Om Jono ditangkap teh. Bakunama dardorna sora senjata api. Sanajan hal ieu teh pikeun sakuliwakna komplek pelabuhan mah lain mangrupa hiji kajadian anyar. Unggal-unggal pihak nu wajib ngagerebeg komplotan panyalundup kudu we kadenge ting beledagna sora pistol atau bedil. Ngan henteu saperti harita we rada lila sarta rada leubeut oge sora pelor teh. Atuh pikeun pihak kapolisian. Ieu teh mangrupa surprise nu lain lumayan. Lantaran ku katangkepna komplotan Om Jono, oge teu bisa leupas tina penggerbegan wajib. Kaasup Teddy nu memang teu saeutik jasana ka pihak polisi. Eukeur mah manehna pisan nu newakna Om Jono oge. Katurug-turug nya manehna deh nu jadi jalan pangpangna komplotan Om Jono. Dina peuting eta bisa kaambe ku nu wajib sarta nepi ka bisa kabekukna pisan. Basa janaker jalana teh. Sarta teu disangka-sangka pisan. Sanajan bener oge ieu komplotan-komplotan nu teu tarangung jawab teh geus disinyalir ku pihak nu wajib. Tapi saeutik oge teu nyangka yen dina peuting eta bakal hasil dibekukna. Kok kitu teh mah? Wong becik ketitik, wong ala ketara. Sabuni-bunina nukeur campego, kudu bae kaparego. Waktu Teddy indi tea ti imahna, kalawan bari jeung maksa karika tebenang pisan dipondah. Pikeun rika mah geus cukup matak nimbulkeun kacurigaan anu pohara. Biasana ge ari salakina tas menang duit teh sok terus bae ngahekok di imah. Eukeur mah aya jalana deui. Peuting kamari aya pasal jeung Om Jono. Ku kituna kacurigaanna rika teh jol-jol museur we kadinya. Mikir kadinya. Lain deui Rika ngarasa hariwangna kanu jadi salaki sok sieun kumaha onam anu matak barang jurut oge. Teddy turun ti imahna jurut we deui Rika oge turun nuturkeun bari sasalingkeran. Celak Teddy kana beca, celak deui manehna oge kana beca. Satuluyna salaki jeung pamajikan teh patutur-tutur pada tumpak beca ngan rada anggang. Waktu Teddy eureun teu jauh ti komplek palabuhan sarta saterusna init deui. Rika oge nya kitu keneh. Terus bae ngukuntit kanu jadi salaki. Boh ku Teddy, boh ku Rika. Sama sakali teu katiten yen maranehanana katempoeun ku kelompokna para petugas ti kapolisian nu keur ngajalankeun tugas kawajibanana. Bongo, we
Jojol ngerasa curiga, we. Ngadon ayah nu kalangkang kolongkong ka komplek pelabuhan. Komo barang sidikeun karika. Nu petalakuna teu beda we tinuker intip-intipan. Cacakan komplotan Om Jono oge. Lamun tadi ngaraliwat nak make jalan eta, geus tangtu bakal kanyahoan. Teu loba pamolah. Terus bae, Tedi jeung Rika teh dikaruntit kalawan demit naker. Nu akhirna Tedi anjog ka tempatna Om Jono sabaturna. Nyepikeun pihak polisi mah. Teu beda we tinu nimumanggih. Barang breh mireungeu komplotan Om Jono teh. Sarta terus bae anggota-anggotana dipencarkeun pikeun ngepung. Teu buru-buru bertindak lantaran geus kajudi. Yen ieu komplotan nu jaraha teh keur aya nu didagoan. Kukituna terus bae ngayakeun hubungan radio telepon jeung kapal patroli polisi laut. Ari nu katempo ku Tedi waktu aya nu ngajuringkang tea. Eta teh Rika. Nu terus saling keran sarta teu jauh ti manehanana. Bari ngintip nu jadi salaki teh hatena mah teu boleh sesebelakan pinuh ukah riwang sarta karingrang. Lantaran geus jelas maksudna nu jadi salaki teh tangtu rek ngayakeun balitungan jeung Om Jono. Aya maksudna rek terus harita teh nyampeurkeun ka Tedi. Ngan dipikir deui manehna teh sieun diambek sarta bisi matak nyentarkeun hate nu jadi salaki. Nu matak Rika teh terus bae ngadedempes. Beuki tambah ngerasa hariwangna. Barang tetela aya sapasukan polisi nu ngepung ka Om Jono. Komo, barang Tedi terus galungan jeung Om Jono. Rika teh ngan ukur bisa renghap ranjug. Bari awakna ngadegdeg pinuh ku kasieun. Paur nu jadi salaki pinanggih jeung apesna. Lantaran sidik katempo Om Jono teh harita keur nyekel pestol. Numatak barang pestol disada teh manehna teu karasa deui nepi ka ngajerit. Sarta waktu Tedi keur ngajoprak sarta sadordoreun rek dipestol ku Om Jono. Manehna ngagentak arontok ka Om Jono. Aya oge hasilna. Salakina teu tulus jadi korban pelor pestol. Tapi dada manehanana teu burung kabeunangan. Untung teu keuna kana tulang igana. Rika mah sama sakali teu nyaheun. Kumaha satuluyna ieu kajadian teh? Lantaran manehanana terus diopname di rumah sakit. Tedi ukur sakali-kalieun nempo ka rumah sakit. Satuluyna mah teu ngelol deui. Lantaran salakina saterusna ditahan ku pihak polisi. Patali jeung bukti-bukti nu memang teu bisa dipungkir deui yen manehna teh anggota komplotanana Pasugandi. Saudara Tedi, pihak polisi teu kira-kira nganuhunkeun anak ka anjeun. Sadar atawa teu sadar, dihaja atawa anak memang nak ngan saukur kabeneran. Tapi yakin, yen anjeun teh teu saeutik ngabantuna ka pihak kapolisian. Dina enggoning nyangkalak komplotan Subrata. Malah, lain bae Subrata. Komplotan Sugandi oge geus bisa dibekuk. Ngan kacida hanya kalna, saudara Tedi. Lantaran anjeun teh bet kabuktian. Geuning salah saurang anggota komplotan Sugandi. Hal ieu teh pikeun kuring mah kacida ngarasa hanjakalna. Lantaran sanajan bener anjeun teh sasatna geus ngabantu ka pihak polisi. Tapi lantaran tetela anjeun teh kaasup salah saurang anggota nu teu saeutik ngarugikeun ka nagara. Kapaksa we anjeun teh moal bisa leupas tina hukuman. Tapi kitu deui, saudara Tedi. Asugan we, anjeun bakal meunang ka entengan. Demi prestasi anjeun nu dianggapna geus ngabantu ka pihak kapolisian. Kitu eusi hate nu diebrehkeun ku Inspektur Sutrisna ka Tedi. Dina hiji poe waktu Tedi rek diasupkeun ka kamar tahanan.
Tadi dibawa ngobrol teh seutik oge tunemalan. Jong-jong wae ngeluk bari panon mah ramisak. Tetela teu jauh tina sangkaan. Akhirna mah teu burung we tamiang mulit kabitis. Lantaran waktu diayakeun pamariksaan anu munggaran di kantor polisi. Om Jono teh rambat kamale ka Pasugani. Pangpangna mah ka Tedi nu harita milu dijagrageun. Nu tumerapna ka Pasugani mah Tedi jalan. Iwalti kapaksa kudu ngaku kana sagala laku lampahna. Nya kitu deui Husni, Asnan, sarta Umar. Kabeh oge geus bisa digiring kun wajib. Saurang oge teh nu mungkir. Ngan nu teu kabaud teh Ratnasih kadua koki tukang masakna. Waktu Pasugani ditangkap teh Ratnasih ukur bisa koceak dengek. Saterusna manehna midangdam mani les-lesan kumampang sasambat kanu jadi bapak. Kanca dangu sadayana. Ari Rika sabalikna ti rumah sakit. Leuwih-leuwih ngarasa sedihna nyampak di imah haroong kosong. Memang keur waktu di rumah sakit keneh oge, manehna geus menang beja yen Tedi teh kabaud milu katangkep ku polisi. Ugituna geuntak manehna init ka kantor polisi nepungan nu jadi salaki. Kesampak teh Tedi mah misah sorangan ditahana teu dicampurkeun jeung nu sejen. Ku kituna mah bijaksana pihak polisi teh bisi kumaona meureun sahanteuna. Kabeh oge piraku teu pada-pada neundeun hate lantaran pangna bisa ditangkap teh sasatna Tedi nu jadi gara-garana. Tedi Tedi, kening Tedi oge ditangkap Ted. Rika bari nyegruk nyuuh kana dada nu jadi salaki. Puguh ge, manehna nama sama sakali teu nyahoeun yen Tedi teh anak buahna Pasugani. Sakanyahoeunna mah salakina teh ukur kitu we jadi tukang calo karcis kareta api di stasiun Beos. Istama Tedi Rik. Wajar ayeuna Tedi kudu ngarandapan mamalana. Tedi nyaritana ngageuri bari ngusapan sirah Rika pinuh ka deudeuh. Nya syukur we, Rika geus sehat bener mah. Kapan Tedi mah ukur kasangkut riributan jeung Om Jono? Rika nanya bari tanggah. Ebreh, panona ngeyembeng baseuh. Sareng beungeutna cipruk ku Cipanon. Rika mah teu uninga. Memang Tedi teh salingkuh teu jadi pamajikan. Tedi teh sanyana mah Rik digawe babarengan jeung Pasugani. Saruhana jeung Om Jono pada-pada tukang nyelundupkeun barang-barang gelap. Aduh. Nah, atuh Tedi teh. Nyegeus nasib Rik. Nasib nusasatna dijieun ku sorangan. Tadina rasa mukaha hayang gampang meunang kauntungan. Akhirna sagala kalakuan jahat mah teu burung we kapanggih. Teu nanaon Rik. Tedi teh geus rumasa kana sagala kasalahan sorangan. Tedi bari nyurudutkeun Cipanon ngabaseuhan buukna Rika. Kumaha atuh Rika Ted? Rika bari nginghak. Wayahna we daguan di imah. Keur bekal mah duit nu ti Tedi kamari ieu teh we cukup sugan. Dipake dahar keur genep bulan mah. Nah, genep bulan kitu teh dihukum teh.
centang turik dan iya mah perkara duit teh mun dipake dahar ku sorangan mah meureun pikeun genep bulan mah asal irit-irit we ulah jamuraul teuing. Keung atuh Ten. Rika bari nangkep ti papareket kawas nusungkan papisah. Nya wayahna we atuh Rik. Atawa bisi keung mah kumaha mun balik we atuh ka Bandung. Tepangan apa jeung mami? Piraku teu bari ngaheun. Ngan omat ulah disebatkeun yen teh diteh keur dihukum. Moal Ten. Moal ka Bandung Rika mah. Rek ngadagoan we di dieu. Kajaba, upama engke mah bareng jeung tadi. Nya, kitu we atuh. Ulah kapalang sabar. Sugan we. Tadi meunang ka entengan. Kitu saur Pak Inspektur oge. Lantaran tadi teh dianggapna geus ngabantu ka pihak polisi. Nya, muga-muga we atuh Ted. Rika masih keneh nangkep. Cipanona geus saat kari inghakna. Dina waktu Rika rek balik. Teu wudu Rika teh mani laliat naker. Ku kitu teh amah. Saha nu teu nyaah ka salaki. Demun dimeunangkeun mah hayang tetep we cicing di dinya ngabaturan Tedi di tempat tahanan. Pasrah lilah. Manehna milu dihukum asal ulah pajauh jeung nu jadi salaki. Meunang sapoe dua poe mah Rika teh numpi bae tara kaluar-luar. Tapi ari lila-lila mah ngarasa kaluman oge. Durug-durug duit simpenanana teh lila-lila mah tangtu ledis dipake dahar. Mangkaning manehna aya maksudna. Mun Tedi geus kaluar mah tina hukumanana rek diajak balik we ka Bandung. Jorojoy pikiran hayang dagang. Kitu we dagang amis-amis atawa sangu koneng diiderkeun. Atawa munagog di stasiun beos oge moal teu laku. Komo deui di beos mah loba babaturan Tedi. Anu tangtu bakal marilian. Hitung-hitung nulung ka pamajikan sobat nuker mejehna menang katunggaraan. Teu panjang mikir deui. Dina hiji poe mah prak bae Rika balanja pikeun dagang keuneun. Kitu we nu babari. Dagang sangu koneng dibungkusan. Dientepkeun dina cecempeh. Ditumpangkeun dina boboko Said. Lamun kabeneran keur laris mah nya lumayan. Mawa 50 bungkus teh mani ngan sareak naker. Tapi ari keur simak blek mah kapaksa we kudu diiderkeun gegeuleuyeungan ka ditu ka dieu bari ngakelek Said nu ditumpangan ku cecempeh minangka dadasarna. Aduh kanca cak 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 cak. Ieu carita urang pungkas heula kanca nya. Insyaallah enjing jaga ning geto. Ieu hanca urang lajengkeun deui. Muga urang aya dina kasehatan bari aya dina widi Gusti masih kena dipaparinan yuswa. Hatur nuhun kanca. Atur nuhun. Ieu carita urang tunda di hanjuang siang, tenden di handeuleum sieum. Paragi nyokot ninggalkeun, mangsa datang sampir deui. Hatur nuhun, hatur nuhun. Hapunten, hapunten. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.